Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barangkali anu salah-salah. Mugi aya dina kesehatan sareng semangat. Insyaallah pendak deui sareng bahasa Sunda dinten ayeuna. Kanggo bahasa Sunda dinten ayeuna, urang diajar ngeunaan rarangkeun hareup di. Rarangkeun hareup di gunana pikeun ngawangun kecap pagawean. Kecap pagawean itu kata kerja. Nulisna kudu dihijikeun jeung kecap anu dituturkeun nana. Jadi conto, kecap bawa ditambih di, janten dibawa. Di sareng bawa dihijikeun. Janten dibawa. Mida dibawa piknik ku Mang Dadi. Prak pigawe ku hidup seperti contoh. Buku paket kaca 11 sareng kaca 12. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.